Aduh. Ieu sore-sore kieu kamarana makhluk teh. Arareuweuh euy. Ieu rame kieu jalan teh tapi. Ah, aing arek jajan heula we ieu mah ya, buka keneh sisa uang jajan ya. Naon Jang? Ek meuli. Meuli naon? Jajan. Hayo tuh buru milihan rek tutup dewek ya. Aya bolu teu? Aya. Aya keripik aya. Aya woh. Sok nanyakeun anu eueuh sia teh. Nu aya we tahakan. Kumplitan geura warung teh. Dah, gua teu kaur di dieu mah. Teu kaur. Teu kaur komplit warung oge. Ah, jadi hakanan meureun. Baktus aya baktus. Loba bariji. Malah mah mau jadi baktus. Sukro aya sukro. Sukro aya teu? Yelah atuh ku sia di dinya aya eueuh ngagawing. Ih, pan aing di dieu eueuh, sugan aya di jero. Eueuh di jero mah aya ge ieu Nutrijel, arek meuli Nutrijel. Mie, mie. Eueuh teh dagang mie. Aduh, aing. Heeh. Atuh es, es minuman. Ya teh geus burit aing rek tutup hae meulina nu aya we ieu. Minuman. Heeh. Ye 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 ye, guys 1002. Aduh. Sia mah dimurahkeun ku dewek. Wajar hakanan geus buluk dijual 1002 ge. Ah, mau aing kitu mah. Kayak mesti sakit perut aing. Mau alim geus dicebor ku dewek. Hayo atuh. Minuman cek aing ge. Astagfirullahaladzim. Hayang minuman naon? Tuh. Itu minumannya nu hideung. Lain sampo ngabusah ke sungut maneh. Kan Nutrisari rasa cincau teh aya wah. Oh, wae softtek. Ah, diseduh. Softtek. Itu ge rasa anggur da soalna warnana warna anggur. Tah hayang nu kitu mah. Naon tuh? Tiba tuh enteh tuh, enteh tuh. Ira ku sia teh rek meuli enteh pan di imah sia ge ngabadeg meureun. Eueuh, aing nginum geus make cigalon dispenser. Tuh enteh. Ya. Ngeunah eta mah teu kudu ngagoreng di geus rangu garing, kanda langsung sarebuan. Seribuan. Mahal sia mah deket imah aing ge aya tangkalna nu kieu mah. Moal meuli mah arek meuli naon atuh si aing arek tutup ieu. Aing seblak. Teu dagang seblak kehe da. Ngomong ti tadi sia mah teu dagang kitu. Makan waktu aing wae. Ari sia rek meulina naon? Seblak aing ge eueuh. Jelema gering-gering teh kieu. Aing teh tadi teu dagang seblak ku sia emang ngaliwat ka dieu ketemu teu. Sia tutup warungna atuh ari segala teu dagang mah. Aya aya kerupuk kan sia rek meuli jajan meureun. Tukang warung teh teu ecreg eta mah. Dagang teh segala eueuh we aing boga yang seblak ge. Yang seblak eueuh, yang keripik eueuh. Kurang mah dagang seblak ayeuna teh keur ngetren puguh. Batur ngararakan seblak. Kahayang. Ah, ke mana? Ai sia an kukulutus we. Heuh tuh aing geus nu dirasa. Aing geus di warung. Ari duitna gocap, ari pulanganna 20.000 deui eueuh pulangan cenah tadi dibalikeun kabeh. Geus dipulangan can. Can 20 deui di ditu. Tulus beli seblakna. Tulus. Mana? Geus beak ku aing itu pamulanganana 20 deui cokot gae. Gae mere cokot. Meuli bako. Oh, cokot di warung. Tuh nak sia. Arek ka mana sia teh? Arek tutup atuh. Arek tadi pejuh ka dieu beli seblak cenah. Eueuh di dieu mah eueuh sing tukang eueuh sing seblak di dieu mah teu dagang seblak roti tah dagang di dieu mah naon dagang seblak. Cenah aya pulangan keneh. Ah meuli ge hanteu ah segala tatanya doang. Ah puguh tatanya doang aing arek tutup teu incuna akina ganggu we. Nu balik sia teh. Henteu teu jadi meuli nage manehna nanyakeun waktu segala rupa. Henteu teu meuli tadi nanyakeun doang ku dewek ieu titah maya titah di bayar 1002 ge kalah dialungkeun. Teh tajeng meuli bako. Atuh teu nyaho aing mah rek tutup ah. Ieu mah. Nu badal sakit kituna. Ari aing kudu ngawadul kitu keur puasa aing teh puasa. Pas sia mah ti baheula ge tukang gedebuk. Ah, ieu mah. Wah, gede buat di mana? Tah deuleu tah kopiah aing tah geus belang kieu. Nu kitu mah. Eta kopiah nya kopiah geus bule nya dengdek. Oh, eta tukang wadul meureun. Ah, terus arek naon meuli aromanis ieu? Nyokot pamulangan. Oh, weuh, pamulangan ti mana? Yakin sia mah. Engkesna dicokot ku tuyul aing ka dieu sia lah.